Garawe kamarana cenah. Bawa-bawa mararangkau kitu jelema teh. Jiga nu kasieun teh dibayar ku aing. Nya we teh bata teh keur dibutuhkeun mah banu paresen. Balebug pagawe teh hayang ku aing dipararecat kitu. Nya kudu aing barang gawe sorangan. Balebug pagawe teh. Yuna we, bayaranana we hayang gede. Goblok. Jah. Benar gitu eta teh si Surija. Benar gitu Kang mah. Hei, Naon? Hei, goro-goro teh. Rek naon ngegogoroan urang? Lain di sini Lain sini teh bohong. urang teh da siga maneh. Naha maneh? Pagawean iku sorangan ka mana pagawena tuh? Eueuh mararantau teh ararasup keur arogo gawe teh ngalagu. Iraku kunaon? Kagok teuing aing mah. Maneh teh loba pagawena. Aku sorangan. Heuh, teh ararasup soraneng. Padahal gaji mah dobel ku aing teh digaji. Gaya we beunghar. Ari eta ku sorangan ngagawean kitu Ah, oge. gandeng-gandeng aing pusing ah balik geus ya. Ari ge teu dibayar meureun maneh mah. Gabar ngomong teh teu dibayar naon, dibayar. Aing mah can sabulan nu dibayar neneng. Jadi we kalalabur pagawena Gandeng teh. sia jeur mantap sia bisi dibanyur ku ieu ya. Tau. Uyuh ha dirinya daek. Karena aing mah coblak mantuan mentok ka aing belagu surane mah komo. Nita atuh ka nu lain tuh. Oh, daek mah. Ke maneh teh sangali nu kieu tah. Mana tuh aing mah? Gandeng salah mah. Goblok. Maneh mah kurang ajar sia ah. Ah, loba lah bongana tah gawean ku maneh sasorene aing pusing nek mantau. Goblok. Ayo, Oh, eh, kok aing jadi main bola sia. Kurang ajar maneh mah. Kade sasorene. Aing jadi kotor kieu sia. Ngaku we beunghar sia. Bayar tuh pagawe. Setuju si Surija mah. Jadi terpercaya si Ija jadi dunungan. Cenah loba karyawana ku aing mah susul sia. Yang hayang nyaho aing mah bener eta teh si Surija teh beunghar. Si aku-akuanan aing mah. Aduh. Mana orang kaya teh? Aing mah jelema teh kepercayaan meureun nya ieu imah aing. Ah, eta si Surene ngikot teh percanten. Tah mobil aing motor aing teh ngajarebruk teh kadeuleu keneh. Bayangkeun geura boga mata teh Surene. Cuma sirik wae. Wah, aing teh. Ikon dandanan oge biasa maneh mah. Ya iyalah. Cara Iya, batur gitu loh. Ieu teh alalus, kantong channel. Masalah, Eta. masalah buat lo. Kumaha aing we. Emas reuncung gaya we. Maneh mah nyepelekeun ka aing tah. Ingin tahu ini uang saya Duh. banyak. Eh, geus nya maneh teh beunghar. Aing mah teh ya. nyerikeun we. Minum. Teu hayang tadi mah. Bulat. Seri. Bulat. Minta No. maaf, kurang minta maaf. Pasanta, pasanta. Oh, no. Minum atuh 100 ya. Aduh. Aing ya. Dua. 100 ya. Tuh, 300, 400, Bulat. 50. Buru geulis cantik ih. Bener. Nama ieu Surenengnya. Heeh. Mun maneh teh ngaledek ka aing mah teh mah jajanan bakso tah. Ayeuna mah no, enggak mau. Salamar we bae lah. Hayang Hampura. bongana sakuan deui. Oh, hampura we da. Tadi mah atuh heureuy. No, tidak ada maaf bagimu. Heureuy Mangga mangga atuh balik bulak bulak balik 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 itu mantok mantok mantok. Hayang heula eta. No, Salamar. no, no, no. Anu warna beureum. No, nehi nehi nehi. Bongana bet ngaya ka aing. Gogo we digedekeun duit teh gablok kantong we. Tah hayang ye ini ini. Salamar. Akhirnya kamu eta oge nya ka aing. Ulah tuh ah. Teu hayang teh balik balik balik. Tidak ada maaf bagimu. Balik ah. Gogo we digedekeun duit teh gablok. Alun aing mah. Sureneng nigeuleuh. Wih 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 teh itu mah. Si Neneng dikibulin daek we padahal ieu teh duit batur. Daek we dibobodo Sureneng dasar boding. Blegug. Tah duit batur Neneng daek dibobodo maneh mah. Heuy dedeh.